Bismillahirromanrohim masih kene nyeriosken usik Ti najji mukho papa et mutawasito salahnya mutawa Sito tadi entos nomorkah hijji caiki nomor K2 chai, chai Madi ayeak nomor katlu nomorkatilu nyata cai wadi cek tadi oge aya caimani aya cai Madi aya cai wadi naon Ari wadi teh nyaeta cair anuka luartinapar ji nalika ngangkat anu berat biasa na wa soka luardinasabadak ngangkat anu berat atautawaker ngangkat ogenya biasa na sieta Matara gawe kari-kari gawe atautawa nu so gawe oge tapi gawe na berat ya ngus naon ngus di luar batasnya di luar kemampuhan yang sanajan mampu maksa kenya lamun papanwulan teh e, normal nama 10 karung gitu uk terus diterusken dinawan dituli kepK20 karung tulu ayauka luar cairtina parji tehtah cahinu gitu ngarana cair Madi hukumna najis najis na najis mutawa sito gitunya tulu Sapalihnatina najismu tawasitotenya eta tai atawa kotoran manusa atawa satu. Ka betaai satu hewan anu halal dituang dagingna. Anu satu luna termasukkana najismu tawasitotenya eta kotoran taiinya kotoran jalma atawa satu. kotoran jelemah lamun teh mah BAB ta te kotoranana teh najis najisna najis mutawasito atau kotoran sato gitu nya sato nama sato rek anu didahar dagingna atau anu henteu didahar dagingna ulah kena-kena ah iya mas tai nage tai hayam tai kotok gitu dak hayam nage halal dipuncitna halal di dahaarna maka ta aja jadi ten najis te bisa gitu ke tai satu teh eta teh najis najis na tawa situto jadi e, di point teh bahwa termasukukanan najis mutawa Sito tehnya eta eh eh taiai tai jelma atautawa taiai satu satu namarek anu sok di dahahar dagingna atautawa anu hai tara didahar daging na tuloy maka itu kumaha najis eh. anu termasuk karena najis mutawasi toh tehnya eta cai tatu anu tos barubah rasa rupa sareng ambe na cai tatu anu tos rasa rupa sareng ambe na cai budunya cairrah cai orang ning sokrahhe atau budhu gitu tu buduk eta teh e, sok aya ning e, cair bodhu Bahala orang bodduknya eta cair buduk teh aya anu rupa anak herang atautawa rupa na tenis jadi bodas gitunya sel darah putih tea cek Baturma makalahmunnge barobah rasa jeng rupa nanya rasa rupa na <tuh> etah teh termasuk karena najis di diamuaning sok bau mie goreng atau bau endog gitunya, maka etah termasuknya karena najis mutawasitoh ma lamunchan barubah rasa jeng berubah-rupa orang kan teal gitu rasa original na sepertiken kumaha rupa original na okay, sepertiken ku maha piken jaga-jaga mah, piken orang pemulaan hu can ahlima, we regnu ayah rupa atau wanu rupa maksud na teh regnuis baroba atau wada orang mahti apal gitu rupa asli nasa sepertiigen kumaha gitu selanan mah maka ikhtit mah anggap wee najis gitu daripada dianggap nte najis bari di Nabuktina najis kita nya Taeta termasuk karena najis mutawas yutoh caita tuh anu tos baroba rasa rupa sarang aekna ari rasa majarangnya jarang anu ngale tangan rupa sarang ambe eta anu dhohir itunya bahkan Dinan poin salajengnah ayah a naon nanahnya nanah ogeeta okay, masih kene caita tuh gitu tapi sirup panak teh ngees baroba gitu jadi warna bodas eta oge okay, akur najis gening dina buhu beok dicualekan bahlak gitunya cekap gelak wall alam bisawab